Kota, ah, biru we tuh ah, luas. Tegaan masih 5.000. Ah, kasihan, guys. Saya atas Arif, angsuran, aya Pak. Atuh nu beureum we sadaya. Saya ka ongkos abdi atuh bensin. Abdi teh receh. ATM atuh. Mana itu ikhlas montong we. Ah, teu aya deui we, Panuli. Pan beureum we atuh bedal teh. Kasihan ibu, bapak, wah, hebat eta mah euy, Bah Enol, ancaman Enol Surenol, aduh Gusti. Nah, ibu teh masihan wios we nomor WA we teh Bu, mah masihan mah ka abdi teh. Bu. Kepo banget. Maunya gue cewek apaan? Halo. Halo, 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 ah. Kang ka toko ini. Kang, bersihan, Kang. Kang. Dipaok, duit abdi. Tolong, tolong. Duit abdi dipaok, duit abdi dipaok. Ya. Balik, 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 ini mah. Tekan. Tuh, ari mah teh lolong. Hah? Teh lolong. Ampun, ampun, ampun. Tetap di channel Benta Ferguson dina CS CS cukup sorry. Tapi tong hilap di subscribe, di like, di komen, and share. Tong hilap di tombol lonceng nah. Bubrah. Dulu. Daring dulu atuh gung. Yo. Lain, bos, ai mana kemarin di mana mah mau beli we. Ayo balik ulin, mau dagang. Action we. Memang mana eta mau bedil, apa teh suara bedil? Otak di mau dia orang apa atuh? Kumaha suara bedil? Iya. Ayo pistol. Hah? Pistol. Mariam, Mariam, Iem. Suara bom. Suara bom. Bom. Gitu. Hari suara ieu, suara parkir. Iya, iya. Suara martil. Hah? Suara Tadi suara bedil dia. Suara marjem, yem. Yem. Bom. Suara pistol, tol. Tah, suara martil, martil. Mana apa martil? Ini apa? Saudara apa? Apa? Suara Batagor. Batagor mah. Hah? Apa takut? Paul. Nah, apa jeung Paul? Ada kan nyebut Tio. Apa keneh? Tadi awal Apa keneh urang atuh Suramatir mah. Suramatir mah pak pitu. Eh, eta mah sorang labu. Wah, hubungan atuh yang penting asa aya kira. Gimana, Cek? Dia mah tahu nih tuh. Eh, dah dari dulu, Bang. Orang jalan aja. Eh, orang lewat aku balik ke Jakarta. Nggak puasa. Balik. Balik. Kumaha nih? Udah awas teguran sama nih. Balik. Balik. Naon Itu aing mah. Naon eh? Yang ee. Urang panggil si Udin mau anjing. Boga anjing hideung peot. Ditanya Udin kemana? Ke biro pertandingan. Wah, anjing itu semuanya bisa menang. Ya, gitu aja. Sedangkan dia adu kena ke beli bangsa anjing anu pitbull anu anu aralus we. Keras. Brekon. Bulldog, anjing tanding. Ah, si Udin eta ngilu di milu mawa anjing mungkin tadi bebetot gitu tah. Tapi ada anjing batur mah di itu langsung ngiklik kan gitu. Eta mah si Udin bebetot we. Hese. Hese. Pasangkeun we eta. Dipasangkeun anu anu si Udin mah anjing teh nunutan we jeung nunutan. Anu lain mah kieu we campur barang disiapkeun nyemakeun bedil pan eta mah dek barang ditambahkan bedil. Beledug langsung lompat kabeh kan. Aing si Udin malah udah nunutan. Nunutan we. Anjing heeh. Eraeun si Udin teh tah. Dari batu geus lompat. Lompat. Eta mah diharewosana ceurina. Ku si Udin teh. Itu aya batak moal karung belas atau lompatan. Anjing ieu teh langsung eta kasusul. Kasusul we eta mah. Meunang tah hadiahna si Udin. Ku anjing peot jeung hideung teh. Geus tah, balik we kana angkot. Nah, menang duit. Pokoknya mah anjing kan angkot. Iya, iya. Barang naik angkot kitu. Ai sangkan manehna mah bangsa turun tina mobil teh digeroan, turun turun. Pan aja Ahmad Yani abdi turun, bu saurang. Muhammad Toha ya kiri abdi. Sok eta Subroto. Tinggal saurang di tengah-tengah sawah. Aing can digeroan wae. Ai supir atau bau jeung aya anu di sawah. Kenal Udin, ya abdi Udin langsung turun tengah sawah. Manehna teh pan kaleumpang panas dibanding tipu lah. Eta pengalaman urang. Padahal nya ka batur. Mana teu kaleumpang, aya ka 5 kilo. Mana itu puguh tujuan. Itu tah pengalaman Si Udin. Si Udin, ngaran si Udin teh eta. Aya di pengalaman apa sih? Hah? Pengalaman apa? Pengalaman di aya nih jadi. Anu ngalaman, anu ngalaman. Anu ngalaman ciprek pan pengalaman anu. Usum ciprek. Ah, usum ciprek. Aya nu ngala, nu ngala teh awewe gadis. Nu ngalana? Nah, ngalana teh di pasir. Aduh teu ngilu ngala. Ah, ngalana teh pasir. Ngalana ke masjid. Kumaha? Nongeng manehna. Apa di pasir mah gede angin. Nya make kumu. Nongeng pan aya gadis sampai ka sadana. Asa bakal teh. Wih. Siga atom. Aya manukna. Anu kamu. Siga ikatan gitu. Datang arewakan atuh subun anak-anak menang lomba. Datang ini ini. Datang ini nek naon? Hayang nurutan hayang ngalaman manuk. Hayang nurutan panawan eta. Nyai cina geus katuh maun yang ngalaman manuk. Hayang manuk. Mah ge hayang malam gitu sama. Sarua nonge. Oh, nonge sarua. Ai si mama nonge teh kata bakal teh lain ngeulin. Sadar, sadar, mah disadar. Wah, disadar mah beberebetan. Ai kemana ka datang bener? Ai udah datang manuk. Ada batu. Langsung mah kae. Ai si man ini mah geus logor. Mata beberebetan oge eta. Sigana anu parawan keneh ngedoatkeun. Tah eta jadi ya beda gitu. Kan manuk teh teu datang di sarap itu mah. Datang bagong. Datang bagong datang teh. Syukur sampai pae. Perlombaan gajah teh. Sama pisan dia pengalaman. Pengalaman gajah teh baheula mau eta soal pertandingan. Apan baheula pan mengotirkeun soal titah ngagidekeun gajah. Eh dia makan cuku. Cuku ya. Cuku. Ah, cuku. Pan suku gajah teh bararada atuh. Ayo sedang urang awak leutik. Sedangkan barada nu angkat badan tuh. Wah, suku teh diangkat teh diangkat cak angkat. Teu kaangkat. Angkat tapi dia gajah mah atuh gede. Saurang deui. Aduh, ayo urang kumaha atuh. Urang diajaran, urang oge memang memang teu kaangkat. Kan urang teknik. Akal. Akal. Langsung Mick Jagger. Ah, langsung we urang mah ka tukang ka tukang gajah. Ka tukang gajah. Kan aya nu ngagayotan. Nah, ngagayot. Manut gajah manut. Nah. Kana apa kana? Di kumaha? Langsung dibetot pabrik tat, langsung angkat. Jadi angkat. Satu menang kayaknya. Berarti mereka pun diangkat anu gayotan ngangkat. Nah, jadi sirah kita gitu. Ah, coba deui urang di luar. Datang bapak batur di nu bararada we. Sip, siapkeun kana sirah godegeun. Lah, gajah teh teu ka gidegeun. Ya, batur, batur. Kudu saurang deui gidegeun deui teu ka. Teu ka gidegeun deui. Urang kurang deui zaman mah Mick Jagger. Mah digidegeun deui kitu. Henteu urang mah cari kenapa akan aja. Kalau gajah teh urang teh beungeut teh enggak. Urang kitu. Aja hayang di betul teh kayu. Ya parewosan. Jadi mereka kelemahan gajah mah si nu ngagayot teh tukang. Mata manehna di betul teh dan jadi sirahna tina botol. Berarti maneh ke gajah teh di betul teh tukang. Mana pengalaman ya? Ya gua ada pengalaman. Ini apa naiknya pengalaman anu ieu teh anu lah. Anu ieu. Oh, heeh. Iya. Urang teh bareng jeung anu rolong. Rolong. Numpak mobil angkot. Ditanya, pan eta jemurnya ke pasar. Bara main kan bara main menolong teh. Apa kata gitu. Pak balik ke mana? Jemur apa gitu. Anu ningali apa? Bangkalan teh ningali siapa? Pak iya sana sih lu. Saya tarik ke imah ke Senang Raya. Action ya. Pak iya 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 teh Pak. Wah, benang harga. Benar mana lo? Oh, lo. Tah pas pal bah resko si di si atau si aya bacaan. Aya bacaan resko tapi lain ieu. Urang langsung eta kana kana ieu kana kisan gitu. Diambekeun lah ieu. Ieu jembung. Wah, ieu cenah. Anu bau eta sama nah apa ke pasar mah cenah bau tanah sih. Berarti bau turun karunya teh ya. Pangila, subscribe, like, komen, share. Antos wae lonyengan-lonyengan anu salajengna. Oke coy.